Nuduhkeun kitab Taurat teh. Geus aya kabeh dina kitab Taurat, aturan berpolitik, aturan berekonomi, aturan berbudaya, bersosial, dan lain sebagainya. Aya terus lagi kitab di Gusti Allah mah. Ti mimiti kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, datang ke kuari kitab Al-Qur'anul Karim, teu jauh sarua hudan minad dolal. Nomor kedua, rahmatul lilladzina hum li rabbihim yarhabun, sebagai kadeudeuh kanyaah, rahmat ka jelema anu sieun ka Allah, dirahmatan ku Allah. Urang kuari kan sieun ya ka Allah, nu mantak diuk ngaji ge ieu teh sieun ka Allah, hayang nyaho Allah teh kos kumaha, mun bisa mah kadeuleu Allah teh mun bisa, ngan kulantaran teu bisa karasa, karasa ge can bisa atuh bebarengan jeung nu geus boga rasa. Nu boga rasa ge teu kanyahoan di mana bae geus lah tuh ngadaekeun bari ngopi-ngopi geus kitu bae lumayan kan. Masya Allah, di luar mah pan ieu ngaji teh ngopi ongkoh, ngarokok ongkoh, nyaplek ongkoh. Emang aing teh nyaho nyaho dah cenah sok amat kiai nyahona di mana ai urut ngajina loba cangkang. Pan eta urut sia meureun, kacang ambalaya, bacang ambalaya. Pan eta lamun lain urut sia si naon, berarti kan sia salila ngaji nyaplek terus. Ye aing mah ngaji, sia mah nyaplek, sarua jeung anu nyayomkeun aing. Kiai mah kiai kena ngaji, aing mah aing barang dahar. Pan tolol eta jelema kos kitu. Ieu mah keur carita atuh, kajeun ganjaran mah meunang wae. Nyana meunang, urang meunang atuh, masalah mah keur carita doang. Ngan nyana mah saparapat lah ganjaranna lah. Aing usul ka Allah. Dong sih ulah ulah penuh atuh mah ieu aing di majelis mah nya diakurkeun jeung nyana, bener teu? Tuh siapa akur bae. Geus sia geus sebenarnya hayang barang dahar teh. Ya Allah. Iya, hudal hudan wa rahmatul lilladzina hum li rabbihim yarhamun. Ah. Setelah Kangjeng Nabi Musa kuari merenung, Kangjeng Nabi Harun teh selalu nuturkeun Kangjeng Nabi Musa. Renungan Kangjeng Nabi Musa teh ngerenung tentang kaumna anu aneh. Kangjeng Nabi Musa teh cikeneh berangkat perang jeung Raja Firaun, dibawa ke arah tauhid, nauhidkeun ka Gusti Allah, percaya penuh. Kaum teh datang ka nyebrang ningali mujizat, bahkan nyana melaksanakan milu di jero mujizat Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Tapi ternyata kakarak ditinggalkan 40 poe bae ge aya Musa Samiri anu nyiptakeun ijo anak sapi pedet. Kunaon ngagelok ieu kaum ku babari amat, cek Kangjeng Nabi Musa. Direnung ku Kangjeng Nabi Musa teu eureun-eureun, Masya Allah karim, nuduhkeun jelema supaya salamet di dunia wal akhirah ternyata teu gampang. 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, terus bae merenung sampai 40 hari Kangjeng Nabi Musa merenung. Eta teh sambil puasa Kangjeng Nabi Musa, sambil teu pernah luput tina tatahur, bebersih. Teu eureun-eureun Kangjeng Nabi Musa make baju nu bersih tina najis. Tafakur ka Gusti Allah, renungan ngerenungkeun tentang kaumna anu nang hese capek dituduhkeun nauhidkeun ka Gusti Allah, ternyata dengan mudah ngagelok. Maka Gusti Allah negor ka Kangjeng Nabi Musa, Musa, aing apal kana renungan anjeun sebagai hamba aing, kakasih aing. Renungan anjeun teh ku aing diperhatikeun. Musa, kuari mah ku maneh disurtil bae tina kaum ratusan ribu manusia anu nyembah Nabi Lut ka aing teh sakabehna. Musa, coba teangan saloba 70 nu teu nyembah. Coba teangan Diteangan ku Kangjeng Nabi Musa teh. Dulur kamari keur waktu aya Musa Samiri mawa anak sapi anu menang ngamodip tidak perhiasan kaum Kibti haju di sararembah. Coba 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 cek Kangjeng Nabi Musa nu teu milu nyembah aya sabaraha coba. Kangjeng Nabi Musa ngasruk, ternyata bener ayat 70 urang. Masya Allah, tina 500.000 manusia 70 nu teu nyembah. 500.000 manusia 70, sabara persen coba, sabara persen. Ya Allah ya Rabbi, kumpulkan coba nu 70, coba ka dieu kabeh, ka dieu kabeh, kabeh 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 kabeh, kumpul kabeh nu 70. Kakarak aya 60, 10 deui cek Gusti Allah. Teangan. Begitu diteangan anak muda 10 masih pemuda keneh, Masya Allah. Umuran bangsa 17-18 tahun anak muda anu teu milu nyembah ka anak sapi anu kapedet 10. Kade kade cek, kade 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 anak muda, Masya Allah ya 10. Sore-sore ku Kangjeng Nabi Musa nu 70 dikumpulkan pemuda. Kunaon tuh ketika ku Kangjeng Nabi Musa keistimewaan ieu, keistimewaan ketika ku Kangjeng Nabi Musa dek dibeat, dek dibawa munajat. Aneh eta nu 70 isuk-isuk jadi kolot kabeh. Kolot teh kolot. Nu tadina mah kakarak ge kumisna bulu jarum. Janggot bulu jarum. Budak kuari mah teh nyaho bulu jarum. Ya teh nyaho ka manuk pan. Eh baheula mah urang ngapan osok asal aya manuk mamawa bae tuh. Kut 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 kut. Aju cek nu kadua pen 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 pen. Anu kata aing dulu dulu dulu, aing mantas, aing boncit, gitu kan baheula mah. Budak kuari mah eueuh teu nyaho. Kuari mah meuli bae manuk. Boga duit teu boga duit maling. Tarono. Ajaban gula mah aja kanyahoan jasa jujurna. Aduh, kurang di deuleu manuk di mana coba nyayangna. Oh, di tangkal anu. Saya nu bisa naik, coba naik, naik. Engke 5 poe naik, engke 5 poe naik. Oh, geus geus endogan. Aya sabaraha endogna? Kakarak aya 2. Kesam udah oh geus endogan. Aya sabaraha endogna? Aya 5. Oh, kuari keur dikereman. Tuh, baheula mah. Mun aya 5an sering hiji. Lamun aya 5 kebeneran ieu teh ngan tiluan, engke 2 2 nu hiji saurang. Babari baheula mah. Terus dikereman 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 didontongan. Haju dicirian ditangkalna tek bae make asal aya nu kos kitu berarti geus aya nu boga. Batur ge datang ka dinya, oh geus aya nu boga nyaun jujur jasa baheula mah. Geus aya tandaan tah tangkal, aya manuka di bareng di dieu geus aya nu boga tah tandana. Geus teu daekeun. Masya Allah eta nikmat amat hirup di zaman eta tah. Zaman jujur kuari. Ya Allah, Masya Allah, garing jujur jasa terus di dalam di dalam di dalam benar di dalam kakarak borosot di dalam kakarak megar di dalam deui geus aya bulu jaruman. Masya Allah, kayak kadinya deui geus aya bulu centong. Budak paling penting bulu centong pan. Nah, kuari di dalam deui geus hari Swiss, ah tinggal tere dihiberkeun. Alah, set dibagi tasya dua, tasya dua, tasya hiji. Ya Allah ya Rabbi, eta ngeunaheun jasa baheula. Aju urusan parab da geus ya neangan parab atuh heuh ge poe ieu aing neangan parab, keisukan aing, keisukan itu. Ngeunaheun jasa. Eta zaman jujur jasa, tidak ada korupsi saat itu. Iya. Anak muda nu 10 ternyata kehebatan hatena cinta ka Gusti Allah, aya ma'rifatullah di jero hatena. Jadi kolot. Dirupakeun ku Gusti Allah jadi kolot. Sanajan kuari ge nu sabenerna mah anak muda di jerona aya ma'rifatan ngan teu dibuktikeun kolot bae ku Gusti Allah, kolot eta teh sebenarnya. Mantak sewaktu-waktu kos aki-aki eta budak. Sewaktu-waktu mah ngora, sewaktu-waktu mah kos budak. Eta teh jelema lain sambarangan, lamun aya jelema kos kitu, ta eta lain jelema sambarangan. Dua barangan eta. Ih, sebab naon eta kumaha keur manteng na hate. Lamun keur manteng ka Gusti Allah kolot kajen kumaha ge. Kajen teuing budak belasan tahun kolot bae. Lamun keur biasa-biasa kadeuleuna ngora. Lamun kabeneran nyana neuleuh awewe anak muda deui. Biasa deui bae itu, no problem. Biasa hese. Aja nyana na bogo atuh urusan bogo mah bukan urusan asmara. Manca wali kos itu, utama urusan rahasia. Bogoh nage lain bogoh cara ente. Masya Allah dadamelan Allah geulis amat. Tuh, muji syukur ka Allah. Nu jore jeung nu geulis ge sebenarnya mah sarua dadamelan Allah, ngan eta mah budak dibere kaleuwihan bae, mudah-mudahan bae bogoheun ka aing tuh kan. Saya pajar bener bae tuh henteu. Ya saya pajar bener bae deui kos kitu. Tah, ieu. Ieu ieu guys, kumpul 70. Nah. Saparantos saya 70 Gusti cek Kangjeng Nabi Musa bade kumaha ieu geus lengkap. Cek Gusti Allah nu 70 teh Musa ajak munajat ka Gunung Tursina bawa ku maneh lantaran eta lain jelema sambarangan. Sakitu poharana di saat Musa Samiri ngajakan ngaibadahan ka anak sapi tapi tetep nu 70 maka aing bae ibadahna pohara jasa. Haju sanggeusna diajak munajat maksudna dek naon? Diwarah. Dek diwarah naku sebab naon cek Kangjeng Nabi Musa. Lantaran nyana cicing bae saat batur ibadah ka anak sapi. Lanceuk maneh Nabi Harun dakwah keras-kerasan. Nyana padahal mah aya kewenangan untuk sama-sama dakwah, tapi nyana tetep bae cicing bae ngan nyalametkeun diri doang. Maka nu 70 ajak ka Gunung Tursina ku aing deuk diwarah. Cicing bae teh bahaya. Masya Allah. Gusti nu mantak 70 teh kumaon gitu. Pan ayat 12. 12 sibtu 12 golongan kan umat maneh. Ayo sagolonganana ieu adalah genep. Lamun sagolongan genep 12, 10 bae kali genep sabaraha? 10 kali genep sabaraha? Heuh aing ge nyaho atuh. Anu babari teh mah kos kitu mah. Tinggal lu dua, dua kali genep. Tuh, bener pinter dah. Nah, jadi 60 jeung 12 sabaraha? 72 Gusti. Sedangkan Gusti nitah teh 70. Golongan abdi teh kapan aya 12. Sagolongan dicokot genep. Ieu kan leuwih dua. Ieu kumaha Gusti? Nu dua nu hiji ngaranna Kalib, nu hiji deui ngaranna Yusa. Eta mah antep ulah diajak munajat. Kunaon Gusti? Aya rahasia ke di tukang. Masya Allah. Geus dibejakeun ka Gusti Allah. Nu mantak kami mah geus pernah ziarah ka Kangjeng Nabi Yusa alaihissalam di Yordan. Panjang kuburanna ge. Penerus Kangjeng Nabi Musa. Tah, ieu dongengna tah. 12 golongan, satu golongan cokot genep memang aya nagengan sakitu. Ternyata begitu genep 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 lain 70. Sedangkan dititahna ku Gusti Allah kan 70. Barang dihitung mun sagolongan genep aya 72. Usul Kangjeng Nabi Musa nu dua kumahakeun sedangkan ieu kan 72. Gusti nitahna 70 antep nu dua. Ai ke diantep kumaha? Eta mah engke aya rahasia nu maneh moal waka dibere beja. Waduh, waduh, waduh. Cek Kangjeng Nabi Musa pohara. Setelah kumpul tina genep-genep sagolongan Yusa jeung Ki Kalib mah dinasehatan ku Kangjeng Nabi Musa. Instruksi ti Gusti Allah Yusa jeung Kalib. Anjeun mah cicing bae di dieu, teu meunang diajak munajat ke Gunung Tursina. Aduh, cek Yusa jeung Kalib, nya si Bakam itu bisa diajak munajat. Ieu instruksi ti Gusti Allah. Eh, teu bisa, tetap pangusulkeun ka Gusti Allah. Ieu mah geus ulah loba omong sia, geus ti Gusti Allah nak kitu. Usul, usul, usul. Masa sih, pan anjeun mah kalimullah, bisa langsung bicara jeung Allah, pangusulkeun. Diusulkeun ku Kangjeng Nabi Musa, Gusti, nu dua ge hayang milu, kudu kumaha menangani ina Gusti? Cek Gusti Allah, Musa, bejakeun jai, ujung-ujung nama kapan menang rahmat jeung ridho aing. Sanajan nyana teu milu munajat ka Gunung Tursina, tetep nyana sarua menang karidoan jeung rahmatna, sarua jeung nu munajat. Bejakeun, ganjaranna malah leuwih gede tibatan nu milu ka ditu. Kena cicing bae teh maya rahasia. Barang dibejakeun ku Kangjeng Nabi Musa seperti eta, mangga atuh ai kos kitu mah, ja ujung-ujungna mah hayang ge rahmat jeung ridho. Eh, ku Gusti Allah diulahkeun mah jeung aya rahasia anu encan dibejakeun. Mangga, kami mah geus di imah bae. Ridho geus. Nu 70 berangkat jeung Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Masya Allah, diabadikan di Al-Quran ieu ayat. واختار موسى قومه 70 رجلا. Allahu a'lamu bimuradi, milih Kangjeng Nabi Musa ka kaumna saloba sab'ina rajulan, 70 lalaki. Eta teh mimman lam ya'budul ijla bi amrihi ta'ala, ti golongan jelema anu henteu nyembah ka anak sapi dengan perintah Allah. Geus ditantukeun ku Gusti Allah waktu-waktuna supaya tepat. Ketika ku Gusti Allah geus ditantukeun waktuna, awas Musa, waktu eta kudu berangkat maneh, limiqatina, karena waktu nu geus dijanjikeun ku Gusti Allah. Begitu datang karena waktu, nunggu Kangjeng Nabi Musa selama nunggu teh lain satunggu-tungguna. Instruksi ti Gusti Allah. Eh Musa, bejakeun kanu 70 puasa. Sanggeus puasa ulah batal wudu. Sanggeus ulah batal wudu, make pakaian kudu nu bersih, ulah make pakaian nu kotor. Bejakeun nu 70 puasa terus-terusan. Salila 40 poe sarua bae nu 70 teh puasa, bukan ngan korma hiji doang. Sahur korma hiji, percis kos urang bulan Ramadan bae gitu. Tuh siapa seri henteu berarti kan? Atuh moal kapanggih Allah ai puasa kos urang mah kos kieu. Hayang menang Lailatul Qadar di mana horeng? Ja buka ge boho, kopi aya, teh manis aya, rujak aya. Karujak-rujak asem aya, naonan atuh. Masya Allah, ngebreng-breng di dinya. Geus biar kapanggih jeung Allah atau mah kapanggih jeung rujak. Tah, 40 poe Musa puasa. Puasa nurut nu 7 poe ja memang geus boga keyakinan ka Gusti Allah. Batur nyembah ka pedetnya nama henteu, titah puasa mantep jasa. Bukana cukup korma hiji, sahur korma hiji. Siap. Wudu ulah batal-batal. Ketika batal cepat wudu, ketika batal cepat wudu selama 40 poe. Siap. Ulah make pakaian anu mewah-mewah, tur make pakaian anak kudu nu bersih bae. Ulah kacampuran-kacampuran ku noda-noda najis dan sejamana. Siap. Nu 40 puasa kabeh, wudu teu batal-batal wudu Kangjeng Nabi Musa saat eta. Kemudian make pakaian sangat sederhana, di samping eta bersih pakaian. Ulah kapanggih jeung sasaha heula nu 70 taderu ka aing. Kabeh cara ricing bae. Tuh nu mantak urang ge deuk kapanggih jeung Allah teh kos kitu. Ulah kapanggih jeung pamarentah, ulah kapanggih jeung jelema, ulah kapanggih kapanggih, ulah daharna ulah seubeuh teuing. Cukup korma lamun urang mah lah ai hiji mah potongan urang mah moal kuat. Nya tilu lah Kang semua masalah. Tilu kan usah gede kieu korma. Kuari aya korma Amerika teh tuh poe teh poe kieu tah. Ngadahar tilu ge teh moal seneb basana teh mah tah. Malah mah aya di hareupeun urang mah tilu di tukangan di jero kamar ngadahar deui tilu deui. Waduh, teh mah dek Allah tah ngaranna ka korma. Tuh ketika urang dahar hate kumaha, nginum hate kumaha, oh masalah. Dahar jeung nginum oh masalah, tapi hate. Ja emang wali emang teu dahar-dahar, emang wali kumaha teu nginum. Cuman nya nama dahar jeung nginum, oh ieu mah bagian awak, hate aing mah tetep ka Allah. Ketika nginum, oh ieu mah bagian awak, hate aing mah tetep ka Allah. Ketika sare, oh ieu mah bagian awak, hate aing mah ka Allah. Kitu bae terus bagian awak, bagian awak, bagian roh atuh lain deui. Tuh, urang mah kan ai bagian dahar roh milu. Wow menikmati, wow ecrak belecrakan. Wow oh harajasa. Oh ka Allah keur dahar teh. Begitu keur salat, keur salat, keluar roh deui. Teu daekeun ka Allah. Endang nginget-nginget dahar ngeunah amat tadinya. Beuh Masya Allah, sambalna buatan mana eta? Asana Cibiuk moal salah eta kajeun. Tuh, urang mah teu daekeun tah roh teh di ka Allah kan teu daekeun endahan ka dieu deui ka dieu deui. Berarti lain wali. Ari awi, ari wali mah ari wali, wali mah ketika dahar hate ka Allah bae. Sa sapira teh mah jang awak doang, nu awak mah ge pae. Nginum lah sapira jang awak. Segala rupa. Jadi teu anti henteu. Malah dari bandingkeun jeung nu puasa, anu puasana haju ta haju ujub jeung anu dahar nginum ka Allah bae. Atuh bandingan dahar nginum ka Allah. Daripada puasa ujub baju ngomong kieu, ih budak teu puasa, nanaonan. Cara aing rupa puasa bae. Bah. Geus moal beres sama kamu. Tah mah puasa kos kitu mah tah mah beulemeun tah mah. Ya tuh siap puasa mantak naon. Ieu aing mah geus ngalaksanakeun puasa Senin Kemis, Senin Kemis, Senin Kemis, Senin Kemis asana geus aya 5 tahun. Je, tuh lawang sorga geus maruka jang aing mah. Oh. Eta kos kitu awal ka sorga tah kos. Malah mah urang ge lamun kajeleuna puasa, emang mamang keur puasa? Teu lah ieu mah keur ieu bae. Puasanya? Ai puasa mah tuh, ai beusi henteu beusi ngabohong, puasa puasa kan lah. Terus teu kudu tah, jadi teu kanyahoan kan. Teu kanyahoan, ke batur rudahan nyana nyokot saeutik. Maksudnya henteu nyokot doang abeh teu kadeuleu puasa, tapi teu didahar. Henteu dicekel we kitu tah mun kue teh mun roti teh mun roti nyekel nya ge nyekel tapi teu didahar. Abeh kadeulena ulah kos tu puasa. Ke pribumi ka jero dihuapeun. Tolol sama jelema. Eta ria teh tuh kitu itu hayang kanyahoan. Oh, berarti keur puasa. Gorengan henteu. Ah, udah beres. Geus puasa 40 poe wudu teu batal-batal make pakaian sederhana nu bersih cunduk kana waktu ninggang kana mangsa limiqatina kana waktu anu geus ditangtukeun ku Gusti Allah atuh pakharaja bihim kaluar Kangjeng Nabi Musa bareng jeung nu 70 menuju Gunung Tursina. Masya Allah karim. Ilah jelema-jelema pilihan anu ketika batur nyembah ke pedet cenah mah henteu. Cuman sayang na manehanana teh ieu henteu ilu dakwah. Batur-batur nyana-nyana. Jadi aya usimna, usim dakwah-dakwah, usim henteu-henteu. Kuduna kan kitu hirup mah. Usim dakwah-dakwah, usim henteu-henteu masalah. Ieu mah cicing bae, usim dakwah jana cicing bae. Berangkat jeung Kangjeng Nabi Musa naik ka Gunung Tursina. Ngan cek Kangjeng Nabi Musa di pertengahan cicing heula manehnya kula heula dek ka luhur sorangan. Instruksi ti Gusti Allah. Mangga naik Kangjeng Nabi Musa ka luhur. Begitu naik Masya Allah turun cahaya seperti mega di luhur langit set hese dicaritakeunana anu lir teu beda jeung mega turun ka handap tetapi Dicaritakeunana hese, nu mantak hese warnana disebut beureum lain, disebut koneng lain, disebut biru lain, disebut hejo lain, disebut herang lain, disebut hese warna eta teh hese dicarita tercengang kabeh keindahan warna nu turun ti langit. Kakara Kangjeng Nabi Musa ngawean nyauran, yap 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 ka dieu ka dieu, ayo geura ka dieu naraek naraek kabeh naraek asup ke jero mega eta mun cara mega cahaya nu luar biasa. Masya Allah karim. Ih pohara di jero eta teh keindahan anu luar biasa. Kabeh sararujud ku nikmat-nikmatna 70-an brek dikersakeun ku Gusti Allah teh bisa ngadenge nyana teh mukalamahna Kangjeng Nabi Musa jeung Gusti Allah. Kangjeng Nabi Musa teh mukalamah jeung Gusti Allah aya instruksi-instruksi kadenge teh kunu 70-an if'al la taf'al if'al la taf'al, kerjakan anu jangan dikerjakan anu, pagawe anu pigabayan anu ulah dipigawenan. Eta nu 70 ngadengekeun nikmat luar biasa, hanya ngadengekeun ge lain ngadengekeun, lain ngadengekeun naon kitu ngaranna bahasa Allah, ngadengekeun ge suara Kangjeng Nabi Musa nu kadengekeun mukalamah jeung Gusti Allah sakitu nikmat. Pohara jasa ngeunah ngeunah da lain lalagaan nikmat pohara jasa. Geus lila langsung naik deui ka luhur eta si cahaya mega set. Kabeh bersyukur ku ngeunah-ngeunah teh ngadenge munajat Kangjeng Nabi Musa. Urang mun ngadenge doa para wali bae kan ngeunah. Urang ngadenge babacaan wali Allah emang teu ngeunah-ngeunahin babacaan mah eta-eta kena tapi penyentuh umat hate. Doana para wali padahal mah doana eta-eta kene kok tersentuh hate urang kunaon? Sebab nyanana langsung jeung Gusti Allah. Urang doana mah eta kene, babacaan eta kene tapi kok indah amat. Quran mun dibaca ku wali Allah urang ngadengekeun ngeunaheun amat. Kok lain deui sih? Lain tina suara, lain tina makhraj, lain tina gaya, tetapi aya keindahan tersendiri. Ngadengekeun wali Allah maca Quran teh lain deui kunaon eta? Hatena langsung jeung Gusti Allah. Urang ngadengekeun qori ngeunaheun, tetapi datang ka ceuli doang. Seindah-indahna jeung sangeunah-ngeunahna, sabagus-bagusna makharijul hurufna datang ka ceuli doang. Carita nangke di luar ngeunaheun nyah ngaji, bagus nyah makhraj ngan seukur sakitu. Tapi ketika wali Allah maca Al-Qur'anul Karim rada lain deui hese nyebutkeunana kok tiis amat hate. Ketika ngadenge wali ngadoa kok ngeunaheun amat padahal mah eta-eta kene ieu cacak-cacak wali Allah atuh komo Kangjeng Nabi Musa. Geus teu bisa dibayangkeun. Nu mantak sahabat babarengan jeung Kangjeng Nabi kabeh jadi wali Allah. Ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat kaula lir teu beda jeung bintang di langit anu gemerlapan. Kabeh bercahaya atuh panu dituturkeun Kangjeng Nabi. Anu dikupingkeunana suara Kangjeng Nabi. Bi ayyihim iqtadaitum ka mana bae anjeun nuturkeun sahabat ihtadaitum bakal meunang pituduh. Jehe nu mantak urang teh lamun ngadengekeun kiai anu ko lain, kiai anu ko lain, kok kana hate jadi lain deui. Sok dengekeun kiai partai. Baliklah harudang. Kunaon teh teu eureun-eureun ngajakan ka Golkar mah seneb aing mah. Eta sia datang, eta si sok dibere duit. Oh, eta sia mah tolol, sekalian tolol bae aing mah. Huh, seneb beda. Atuh komo ngupingkeun Kangjeng Nabi Musa. Kakuping mukalamah jeung Allah lain suara Allah na tapi suara Kangjeng Nabi Musa nu keur munajat ka Gusti Allah indah amat Masya Allah. Kabeh cirambai cai mata lain sedih tapi nikmat. Bunga nu pohara luar biasa. Eueuh papadaan. Indah na pohara nu 70. Beuh pohara. Tidinya barang geus eueuh eta cahaya teh. Tiba-tiba aya gempa anu pohara, gempa gunung oyag-oyagan, nyana raragagan. Padahal mah geus munajat, ngadenge suara Kangjeng Nabi Musa nu indah, tapi tiba-tiba ieu goncang gempa. فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. Barang kakenaan ku goncangan gempa bumi anu dahsyat luar biasa. Aya naon ieu sehingga Allah nyiksa ka jelema nu 70-an, padahal mah nyana iman ke Allah luar biasa, keyakinan anu pohara, sehingga Kangjeng Nabi Musa nyokot jelema nu 70-an teh jelema-jelema terpilih. Titah puasa oke, titah ngabersihan awak siap, titah ngabersihan baju pakaian sangat kecil, berangkat tuh sakitu hebatlah, diberi ku Gusti Allah kenikmatan anu pohara, tetapi ditungtung disiksa ku Gusti Allah. Aya naon ieu? Aya naon? Masya Allah. Dipertanyakeun, nah kami teh make jeung disiksa Gusti ku goncangan-goncangan, kami make disiksa ku gempa-gempa anu luar biasa sehingga kami paeh paeh teh paeh bae bener. Andai kata teu dihudangkeun deui, teu dihirupkeun deui ku Gusti Allah tuh paeh bae. Masya Allah. Allah mah babari ngahirupkeun urang, babari maehan urang, babari komo nyeun nundutan mah gampang kecil tah geus kos kitu. Dibere cuaca tiis, haju jauh jeung kiaina, dihareup aya kopi jeung rokok, ah tawatu geus sagat mendukung. Cek nyana sial aing kaget batungtungna. Maha kawasa Allah. Tadi diberi kaget deres nyana. Itu kaget-kaget amat beblon jasa. Lah kiai sok kaget-kaget bae cek nyana tuh. Kiai kiai atuh kula-kula masing-masing bae sih cek nyana teh. Hayu bae sih kiai ulah sok ngomong kos kitu cek nyana teh. Kami-kami kiai kiai cek nyana. Kami mah keur peuting pan TS. Nonton naon tuh? Maha kawasa Allah. Jadi babarieun Allah mah. Ulah-ulah kakarak ieu aya keneh jelemana anu pernah didongengkeun ku kula teh apa? Jelema teu pernah ibadah ka Gusti Allah. Gawena ngagalian kuburan nyokotan boeh bae. Dijual jadi napakahna teh nyokotan boeh bae dijual, jangan napakahan anak pamajikan. Geus puguh judi mah, geus puguh manehanana, wah raradutan. Tapi iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad. Begitu manehanana muriang lain deui rarasaan panjana wasiat. Anak kadar ieu kabeh abah geus lain rarasaan. Emak mana emak? Eta tungtung digigir. Oh. Aya naon tuh bah? Abah geus lain deui rarasaan, asana abah paeh. Paeh mah paeh bae jajalain abah bae nu paeh mah lain kitu. Mun kitu abah doang nu paeh tuh sia mah kitu bae ka aing. Atuh bah tetangga abah loba nu geus paeh. Babaturan abah nu geus paeh atuh meureun kuari giliran abah. Sia mah kitu. Hajar naon tuh bah? Abah kieu kieu ge kapan sieun jasa ka Gusti Allah. Sieun naon tuh bah? Pan abah sok kadenge wejangan-wejangan ti kiai. Naon bah? Di akhirat teh pan Gusti Allah boga sorga jeung neraka, nu bener dikasorgakeun, nu salah dikanarakakeun. Yuk. Pan abah mah hirup kanyahoan ku sia, pan jore jasa abah mah. Ih, sakanyaho kula ge bener mah tuh pan siapa. Mabok aya di abah, zina aya di abah, judi aya di abah. Haju abah mah pan napakah teh gagali kuburan neangan boeh jangan napakahan masia jeung sia. Burung kula ieu tina boeh, boeh paingan kula kadang-kadang jadi pocong. Aja kumaha abah? Abah mah wasiat bae mun abah paeh, abah mah beuleum bae. Ih bah, ulah tuh pan urang mah Islam ngajen. Beuleum beuleum wasiat sia ulah teh. Beuleum. Geus beuleum kumpulkeun areng-areng abah. Lebu-lebu abah, andai kata aya tulang taleng anu encan jadi lebu tutuan ku sia kena jadi lebu. Haju di saat angin gede aurkeun lebu abah di luhur gunung atawa ka laut. Ulah satempat kena acak-acakan lebu abah. Emang kunaon gitu bah? Pokona abah sieun jasa disiksa. Abah engkepan hese aya lebu mah. Cak anakna bener oge nya. Siap siap. Laksanakeun wasiat abah. Siap bah. Tah abah tenang, abah geus lah cukup, abah geus moal disiksa. Eueuh eueuh bae geus bos. Geus kayakinan abah mah geus kos kitu geus. Hal geus bah. Geura paeh bae. Je. Bener sampai dua poe paeh bapak. Aya musyawarah anak-anakna jeung pamajikanana yang jeung emak. Cek mana teh abah sia mah pan wasiat hayang dibeuleum. Heuh mak. Ngajupan hayang diajur-ajur lebuna aju dipiceun diaur-aur kena ketebak angin di mana bae. Bener mak. Urang laksanakeun bela wasiat abah sia hayu geus eueuh masalah dibeuleum. Geus dibeuleum ngerecek jadi lebu. Aya tulang taleng sautak saetik ditutuan kena jadi lebu kabeh. Dibungkus, geus dibungkus nungguan angin. Aya angin gede dibawa ke gunung diaur-aur. Bawa di ka laut diaur-aur, dibawa di ke tempat, wuh sababaraha tempat kena acak-acakan. Beres. Baralik kabeh. Akhirna Gusti Allah dek ngabuktikeun kemahakawasaan Allah. Hei bumi nun Gusti. Seluruh tanah-tanah anu kaentepan ku lebu ki pula anu diaur-aur segera maneh kudu ngahijikeun lebu eta. Mangga Gusti tanah kabeh ngahijikeun. Blak. Hei lebu-lebu nu geus ngahiji jadilah maneh ki pulan. Blak jadi deui. Tanya ku Gusti Allah. Pulan. Pulan. Aing deuk nanya ka sia naon sababna eta sia make jeung hayang dibeuleum. Sagesta dibeuleum kemudian jadi lebu, sagesta aya tulang taleng kudu ditutuan kena jadi lebu. Haju kudu diaur-aur di angin anu gede, di luhur gunung, di laut jeung di mamana. Naon coba maksud sia? Gusti abdi teh ku sieun-sieunna kasiksa Gusti. Pan sieun kasiksa teh sia kudu make jeung dibeuleum. Kayakinan abdi ka Gusti teh sugan bae ai dibeuleum mah jadi lebu teh geus eueuh abdi, jadi abdi deuk disiksa da hese. Jadi sia nu matak dibeuleum we haju diaur-aur ku sebab sieun ka aing. Sieun Gusti. Sieun kasiksa aing sangat sieun abdi teh. tersiksa. Abdi mah ieu teh bener-bener ngaku dosa abdi sakolong langit nyundul ka langit ku dosa abdi, tapi abdi iman ka Gusti, abdi percaya ka Gusti jeung ka Rasul Gusti. Rasul nu nyaritakeun bahwa aya sorga jeung neraka. Sangkilang abdi bajidor, Gusti tetap sieun dikanarakakeun. Maka tindakan terakhir abdi wasiat supaya diaur-aur awe Gusti teh nyiksa ka abdi ku sebab abdi percaya jasa ka Gusti. Bulan ku sebab sia sieun ka aing sehingga boga tindakan kitu geus bae ku aing dihampura sia geus moal dikanarakakeun dikasorgakeun bae geus ku aing. Be Gusti nun jasa tuh abdi ieu di kasorga kasorga ku sebab naon boga keyakinan sia jeung sia sieun ka aing. Tuh jadi urang lamun sieun ka Allah nyaan sieun dihampura ku Gusti Allah. Nu mantak jelema lamun nonton main bola bae eta mah teu sieun ka Allah. Beuleum tah mah. Kecuali nyana cara tadi minta dibeuleum diaur-aur. Geus cek ulama kuari mah deuk bajidor mah bajidor bae. Maling-maling bae, korupsi-korupsi bae, zina-zina bae. Los, engke wasiat bae ka pamajikan. Aing mah pangmeuleumkeun bae ngadengekeun surah Ki Uci kamari. Awe aing di akhirat teh disiksa. Bagas dilaksanakeun tungtungna di dunia dibeuleum, di akhirat dikerbekkeun di neraka. Tungtungna disiksa dunia akhirat. Maksudna mah yakin lah, boga keyakinan anu pohara ka Gusti Allah. Ieu mah keur carita gampangeun Allah mah. Dikumpulkeun lebu-lebu nu geus di mana ge dihijikeun dijadikeun urang deui. Masya Allah. Atuh tadi dage urang cai mani. Tadi kan urang cai mani. Cai mani mah atuh lamun dikeluarkeun ti peuting haju dikagelaskeun isuk-isuk haju ku urang pake sarapan ja embung. Sanu daek nyuruput cai mani. Gila nu aya. Tapi kan dibentukkan ku Gusti Allah nu gagah jadi Mike Tyson, jadi Muhammad Ali, jadi Norton, jadi pemain bola, jadi Kempes, Ronaldo jeung sajabana. Je, pohara tuh. Jadi politikus Jimmy Carter, jadi George Bush, jadi Pak Harto, be, jadi Idi Amin. Apa pohara jasa eta jelema, Masya Allah. Di samping nu bararagus para nabi, para rasul. Keun tambah jelema-jelema anu geus dilalur urang kuari. Be, anu di pasar gawena eta cai mani. Anu di kantor eta cai mani, eta kos kitu nu kuari jadi bupati, emang bupati lain cai mani, cepedut. Anu kuari jadi dandim cai mani, eta teh kos kitu teh nu kuari jadi raja Jokowi cai mani, ambean ku sia. Ahok atuh cai mani, sia cai mani. Bedegul-bedegul teuing si cai mani. Maha kawasa Allah tina cai mani jadi urang, jadi lalaki, jadi awewe. Masya Allah. Ih, aya nu geulis, aya nu jore, aya nu kasep, aya nu jore. Cai mani kan kabeh ge. Engke bakal dikembalikan ku Gusti Allah. Sia jin aing tina cai mani, ku aing dijadikeun manusa. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Innal abrara rasyubuna. Terus dan selanjutnya selanjutnya. Tina nutfatin amsyaj, cai mani lalaki jeung sperma opum awewe dihijikeun. Selama 9 bulan nyana di jero rahim, borosot keluar jadi si Juned. Kan? Hari urang cai mani urang. Masya Allah, tak kudu inget aing cai mani jadi kieu nang Allah, engke bakal ka Allah. Urang tuturkeun aturan Allah tuh ulah sok sambarangan. Bakal balik ka Allah. Aslina urang mah lain nu dikadeuleu ieu lain. Aslina manusia mah roh anu diciptakeun ku Allah leuwih awal di alam roh. Awak urang mah ieu mah taneuh menang yeuh tidak turab Minha khalaqnakum, ti taneuh aing nyieun sia. Wa fiha nu'idukum, aing bakal ngabalikeun deui ka taneuh. Ti taneuh ka taneuh. Taneuh urang. Kasep tinggal kasep, kubur. Jore tinggal jore, kubur. Geulis tinggal geulis, kubur. Nu jore mah geus hirup keneh ge kubur bae. Presiden kubur bae, bae mah KBRT mah geus hirup-hirup kubur abak. Kubur bae kabeh. Tina taneuh balik kana taneuh. Ai anu roh, ai ai asli nama manusia roh. Roh asli nama urang. Awak mah tina taneuh dibalikeun ka taneuh kubur. Macam-macam kuburanna. Aya anu dina beuteung buaya, beuteung maung, beuteung gajah, macam-macam. Aya anu di Padang bek dibalikeun ribuan manusia kuari teu puguh. Kena tsunami, wallahu alam di mana. Ragag di kapal das jadi abu kabeh. Teu nyaho eta mah sapira awak. Min turabin ila turabin. Aslina manusia roh berhadapan langsung jeung Allah roh ketika urang maot. Cirina ketika urang paeh keluar roh, awak geus teu disebut jelema deui, mayit ngaranna, janazah ngaranna, bangke ngaranna. Dek dikamanakeun mayitna, dek dikamanakeun janazahna, dek dikubur di mana bangkena, bangke urang. Aslina roh urang manusia mah roh. Anehna jelema kunaon ngurusan awak bae nu bakal dikubur, roh tepatnya diurusan. Bloon bloon jelema ketika jadi pejabat nyana ngurusan awak bae. Ti kantor ka imah, ti kantor ka imah, ngurusanna duit duit duit, sakadar jang beuteung, dahar nginum, dahar nginum, dahar nginum, poka salat. Roh aslina jelema ketika jana paeh dikubur, bupati tinggal bupati, gubernur tinggal gubernur, jenderal tinggal jenderal, presiden raja tinggal raja. Roh nu berhadapan jeung Gusti Allah. Kunaon sia teu pernah urusan roh nu bakal babalik ka Allah. Tah kagoblogan jelema teh di dinya. Ngaji teu daek, roh gering. Roh teh gering. Awak mah kadaharanana sang daging nginum jang awak kurang sehat ya B komplek. Ayo sia. Ah, aya koreng-koreng panasilin. Babari teh mah kos kitu mah tuh. Ayo urusan bae awak. Ayo urusan ku sia awak. Unggal poe ti hudang ka hees ka hudang deui ngurusan awak malulu. Anu engkena bakal dikubur. Nyawa zarah nyawa eueuh engke urang geus paeh mah. Roh urang kunaon teu diurusan, teu dikenalkeun ka Gusti Allah, diajakan ngaji hararese jasa. Cak Allah ieu haram ditabrak bae, cak Allah ieu ulah ditabrak bae, cak Allah ieu mah ulah atuh ditabrak bae, cak Allah ieu pagawe henteu, ieu atuh kerjakeun henteu. Roh ngejerit di jero awak urang, teu diurusan. Cih, emang kumaha gitu. Nu mantak ieu urang ngaji teh ieu kuari keur mere dahar roh kena yakin ka Allah. Hujan-hujan ge daratang. Urang teh keur ngurusan roh, kedangkeun lintuh roh urang. Aya nu di luar mah nya roh diurusan, nya awak diurusan. Zahiron wa batinan nya nama eta. Ah, cak nu di luar aing deui bae sial. Aturan makan urusan roh roh, urusan awak awak, wayahna puasa heula. Heuh, kuari mah keur roh bae urusanana, ya awak tinggalkeun ieu mah henteu pan. Henteu ieu mah nyana ngariung bae opatan ngeunaheun cenah urang ngaji di dieu nya. Barang di dieu bacang geus lebak geus beak 50 di dieu. Ambo budak malah mun aya keneh mah tukang bacang aya keneh CF aya keneh CF dibak. Asana balik moal bisa hudang nyana. Teh. Babar ieu. Ieu ge paeh 70. Satu hari satu malam. Yaumun wa lailatun. Dipertanyakeun kunaon make jeung disiksa Gusti. Qala Ibnu Abbas, cek Ibnu Abbas nu mantak disiksa li annahum lam yuzailu qaumahum hina abadul ijla. Bongan nyana teu pernah misah ti kaum anu nyerembah kana anak sapi. Bongan nyana teu pernah mentolelir ka jelema anu inkar. Bongan nyana teu pernah dakwah. Cicing teh cicing we nyalametkeun diri. Saat batur munkar, saat batur inkar, saat batur maksiat, saat batur nyembah ka pedet, nyana mah nyalametkeun diri bae geus ka Gusti Allah. Eta teh bagus, tapi disiksa bae tetep ku Allah. Ieu lah hesena jadi kiai di dieu. Ngomong salah teu ngomong salah. Di akhirat teh akan di akhirat ge karumpul kabeh di mahsyar. Aing geus bararagus bagus ngeunaheun jasa timbang saha sia ngaran abdi Junid. Digali salat puasa nang di saha sia ieu salat puasa nang di kiai. Ah bagus. Mana kiaina? Tuh kiai abdi bagus. Guys surga. Ngeunah. Ahmad sia kade timbang. Sia bagus sia salat jeung puasa nang di saha sia? Nang ti guru abdi. Sia hirup kazamanan ke Kangjeng Nabi Muhammad henteu. Sahabat henteu. Abdi mah zaman kiai anu. Gerakan kiaina aya. Sia bisa salat bisa puasa berarti berkat kiai. He, bagus sia salat sia. Sorga, sorga kan ngeunaheun. Mantep. Kayo kabeh, kabeh. Duh ditararanya salat bagus, zakat bagus, segala rupa bagus. Ditanya nang saja kiai pengajian di mana sia? Di anu. Bagus, bagus. Sorga, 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 sorga. Ngeunaheun. Tak jawara. Timbang jawara. Salat minus 0, derajat. Puasa minus 18. Parah. Sedekah minus 20. Min kabeh. Min kabeh. Peribadatan, puasa, zakat, salat minus, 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 minus. Masya Allah. Main simpong, wow, 100%. Bener. Remi, mantep. Rolet, mantep. Kasino, mantep. Domino, aya kabeh. Aya kabeh, Masya Allah. Mabuk, aya. Maling di pabrik, loba. Ngadu kotok, aya. Jawara, saya ngaran Prengki abdi. Nang saya ngaranan Prengki. Lah, nyonang saya. Loba KTP abdi mah Prengki, Predi, Predi. Predi. Batu sabara genep. Cek malaikat anu nimbang amal. Saudara-saudara sekalian seluruh manusia yang hadir di mahsyar ini, bahwa yang namanya Prengki ini telah dihisab, ternyata kebaikan-kebaikannya minus dan maksiatnya positif. Dengan demikian nama Prengki akan digujubarkan ke neraka. Apa itu gujubar, Pak? Ya lagi saya keluar, jawara teh keluar. Keluar jawara. Barang keluar malaikat. Naon sia? Abdi embung sosoranganan ka neraka panas. Deui ge cek saha neraka teu panas. Nah, sia hayang jeung saha ka neraka? Jeung kiai. Jeung kiai. Kiai panggil ka dieu, kiai panggil. Panggil. Abdi mah geus jelas ka neraka, tapi abdi hayang bareng jeung kiai. Cek malaikat atuh lain bareng jeung kiai kuduna jeung para jawara deui. Sia babarengan jeung tukang jimplong, tukang remi, tukang eta kuduna jeung eta. Da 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 eta mah jelas tah mah geus teu kudu diteangan yang kapanggih neraka. Pinter kan jawara mah ngomongna pinter. Nu kos kitu mah engke ge araya, engke ge sasalaman ke di neraka kabeh araya. Ieu mah kual mah kiai. Endek naon sia jeung kiai, kiai mah jeung moal ka neraka. Henteu, panggil heula kiai, panggil. Panggil ka dieu. Sia zaman kiai saha? Abdi zaman Ki Fudoli. Tah. Ki Fudoli geus ngageter-geter. Wah, aing ka neraka oge cek teh. Apa aku jawara aing. Sial-sial teuing nasib aing cek teh. Ciut Ki Fudoli di dinya. Cek Ki Fudoli ulah kula bae atuh. Jangan bareng jeung kula Ki Nurjaya aya. Ki Wahab aya, cek aja loba kiai ulah kula bae henteu. Cek nyana kula nu deket ka imahna imah Ki Fudoli. Laju datang. Iya Ki Fudoli da. Bener. Naon sia jawara. Nah. Barengkeun jeung kula Ki Fudoli ka neraka. Engke heula masalahna naon heula. Sak malaikat naon heula. Tuh, ieu mah tulisan Ki Fudoli nama aya tah tah, salat bagus, puasa bagus, zakat bagus, haji bagus, umroh bagus. Sanajan jana ngariung sok hayang berkat tapi dah geus geus dihampura tah mah geus ah mah dihampura. Ieu mah bararagus sakeuna teh atuh. Ayo, ieu bararagus. Ieu rek naon deui? Aya keneh. Aya keneh malaikat sing jeli atuh. Jawara mah sial bae di neraka di akhirat ge tolol jawara mah. Sekos di dunia bae ngotot bae jawara mah. Ngotot. Aya naon di sia jawara? Kieu malaikat. Kula memang sadar tukang kitu bobok tukang tarok. Kula kan tukang ngadu kotok di tukangeun imahnya na. Tapi kunaon nyana teu pernah ngalarang kula. Kula diantepkeun ku nyana nafsi-nafsi nyana ceramah, nyana ceramah ka batur, nyana ngaji, nyana magahan santri ngariung, kula ngadu kotok ditungtungan imah lah kahalangan sababara imah, tapi kula diantepkeun bae teu pernah dilarang. Nah, ku gara-gara nyana teu pernah ngalarang, kula terus ngadu kotokna dengan tidak pernah melarang, hijikeun jeung kula ka neraka. Waduh. Cek Ki Fudoli sial-sial teuing nasib aing cek nasib aing jadi kieu. Tanya deui mael sia Fudoli, Ki Fudoli emang bener henteu pernah ngalarang? Henteu. Emang kunaon? Sieun. Sieun kula ka nyana sebab nyana mah jawara bae. Kiai mah pokona mah tugasna ngalarang. Urusan kabelah dituna dek nurut dek teu nurut kan lain urusan kiai. Aing main gapleh diantep, aing main remi diantep, aing mamawa imah ka imah hareupeun nyana lewat ku nyana diantep, aing ngadu kotok diantep, ah aing nuntut ka pangeran dengan nyana ngantepna ka aing, aing tetep kudu bareng jeung Ki Fudoli ka neraka jahanam. Aduh, cek Ki Fudoli aya-aya bae. Akhirnya bebeja ka Gusti Allah, Gusti kumaha ieu? Ya hijikeun tetep. Dihijikeun. Ieu nu beratna teh, nu berat teh kiai teu ngalarang munkarat dihijikeun. Ulah naon gara-garana ngeunah-ngeunah sebab naon dititahna ge amar ma'ruf nahi munkar. Nu tadi mah nu dititah ma'ruf narurut sorga. Sorga kabeh nu narurut ngararaji di majlis, narurut di podium ngaji, narurut sorga. Tapi jawara anu henteu pernah dilarang lantaran sieun ke, lantaran naon ke, tetep bae nyana engke ngadakwa. Ieu nu beratna ieu. Keung meunang ti mana? Ieu tah. Falamma akhadhathumur rajfatu Nu mentek ieu nu 70 sakitu bararagus tadi disiksa ku Gusti Allah dengan goncangan-goncangan gempa bumi nu dahsyat datang ka paekan. Ieu teh merupakan siksa. Cek Ibnu Abbas, lianahum lam yuzailu qaumahum, lantaran manehanana henteu pernah misahkeun ka kaumna, hatta abadul ijla, sehingga kaum-kaum ngaibadahan ka anak sapi nyana henteu pernah mentolelir, nyana henteu pernah dakwah. Janu dakwah nama Kangjeng Nabi Harun. Nu mantak Kangjeng Nabi Harun teu kuateun ge dakwah, eueuh anu ngabantuan. Nu iman ka Kangjeng Nabi Musa aya, ngan cara ricing bae ku cicingna disiksa ku Gusti Allah. Berat nu mantak. Mantak ulah mengocoprak bae ge sabodo. Nyaritakeun pamarentah korupsi, nyaritakeun pamarentah korupsi kajen teuing nyana bendu ka aing moal kebal hirup di dunia, nyanana ge bakal jadi sampah masyarakat. Jeung teuing aing mah dibendu ku nyana. Aing mah nyaritakeun kredit haram, kredit haram, ndek ndek di dinya dek henteu, pokona mah asal nyaritakeun we hukum ti Allah. Kredit ala kos kitu teh dua akad haram, ndek ditentang ku kiai desa bodoh, ndek ditentang ku nu kredit los. Lantaran naon? Engke di akhirat aing engke ku nyana bakal didakwa. Hai ji kita mah engke kapan lamun nu kredit diasupan ka neraka, eh blus asup ka neraka. Begitu diasupkeun ka neraka nyana ajol-ajolan, saya abdi Haji Pendi. Oh. Coba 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 coba. Kunaon Mang Haji ieu bisa ka neraka? Ngredit mobil teh anggeus. Cek malaikat teh tetep abdi mambung sorangan panas. Hayang jeung satu, hayang jeung kiai. Kiai satu, kiai di zaman abdi. Satu kiai na Ki Fudoli. Kunaon tuh ieu Haji Pendi make jeung hayang kiai atuh ngahiji bae jeung nu para kredit-kredit deui. Oh, tah mah atuh geus teu kudu dicaritakeun ka paranggih ge di neraka. Ieu mah abdi mah hayang jeung kiai bae. Emang kulon? Sebab abdi ngredit teu pernah ditegor-tegor ku nyana. Malah nyana nginjeman mobil bae ka abdi. Oh, sakiai na Ki Fudoli. Bener, kunaon atuh Ki Fudoli eta teu pernah nyarekanan atau teu pernah nganasehatan? Butuh abdi. Sekali-sekali nginjem ke mobil nyana. Oh, cek Gusti Allah hijikeun habek. Ngagujubar kabehan. Tuh kan, ai kitu mah geus caritakeun. Haram. Begitu aya nu nungtut, ah, Ki Uci cenah eta kudu dihijikeun cak nu ngredit teh. Emang ulah? Sebab kula ngredit teu pernah kitu ditoel-toel ku nyana. Wong ke jamaah hoi, tidak boleh sademo ke di ditu. Demo aing ngadenge nyana nyaritakeun haram kredit. Aja sia ngredit, aing mah ngredit terus. Jadi nyana anu ka neraka aing mah aman. Ye, Ki Pudoli doang nu ka neraka. Dipimpin ku Haji Pendi ya. Nah, iyalah urang ketika aya munkarat nu mantak kula mandek bawel bae kajian teuing dipake ka bendu ge kajian. Ketika aya kiai dibere duit ku pemerintah nyen proposal eta teh duit haram kajen kula mah dibenduan ge. Sebab eta teh lain jang kudu pondok pesantren, eta mah duit ti APBD jang masyarakat. Eta mah duit rakyat getih eta teh lain kudu dibangunkeun ke pondok pesantren, lain kudu jang masjid. Nah didinya lah kula mah sok ngomong bae kiai-kiai anu ngajukeun proposal eta teh lain kiai nu kos kitu mah penjahat berlabel kiai. Cenah bendu jeung teuing. Kula mah dibendu ge geus siap jasa. Ajo engke di akhirat nyana dipanggil kula geus ngomong. Kitu bae geus. Di mana sih cenah letak haramna? Mun hayang nyaho mah lamun yayasan ngajukeun proposal teh 100 juta anu turun mah 50 juta. Bocor 50 juta. Malah aya nu ngeri, aya hiji proposal ngajukeun 500 juta di pondok pesantren, kemudian DPR anu nanda tangani, DPR anu ngabantu. Nah, begitu turun 500 juta dibikeun ke pondok pesantren yayasan nama 150 juta, berarti tekor sabaraha? 350 juta. Emang aing teh nyaho nyaho jasa lillahi ta'ala. Allahu akbar. Per detik ieu nyaho jasa jelema nyaho, yayasan nyaho, DPR anu memperjuangkeun age insyaallah nyaho jasa, insyaallah nyaho jasa. Haram haram eta DPR nanu jelas geus haram jasa korupsi, nyana ngajukeun haram, memfasilitis fasili tuh siapa. Bangun sia nu palinter teh. Ya jasa eta kakarak hiji encan dicaritakeun nu samiliar encan jauh. Ieu hanya di Kabupaten Tangerang nyaho. Insyaallah kulanya DPR ge nyaho, yayasan ge nyaho. Cenah kiai kok bisa nyaho kitu, emang gaib tanah panyanana bebeja ka aing. Sabaraha yayasan nu bebeja lantaran kan nyenyerian, ngajukeun sekian turun sekian, ngajukeun sekian turun sekian, kumaha cenah ieu kula. Jih itu kumaha? Cek DPR teh goblok jasa sih bebeja dibae ka Kiai Uci teh tolol teh jelema teh. Jadi bae nyanyahoeun sia tah aing nu tolol bego. Ji urang adu tolol jeung sia hayo. Kula mah bawel kajeun abe naon di akhirat aing aman. Ah mana geus sakala rupa geus dicarita-caritakeun korupsi geus caritakeun. Urusan yayasan geus caritakeun, proposal geus, kredit geus beres. Heuh, begitu di sidang ku malaikat, Haji Uci siap. Mana pernah nyaritakeun tentang kredit-kredit sangat siap. Coba salah satu saksi Haji Makmun. Emang Haji Makmun aya lamun teu ondangan. Aya jada. Jauh dua teh kukula dicaritakeun we jarang ngaji di zaman abah nya mah. Ti baheula nya mah ngaji zaman Haji Meme, Naib Meme tuh nyana eta kolot-kolot kula ge sok neuleukeun keur zaman gagah. Di suud teh zaman eta. Eta araya keneh tinggal hiji dua deui, moal kebal deui teh ge. Iya, itu kalau nyaho kiai kiai haji-haji teh nyaraos etikan pan baheula mah ngajina. Make sepeda, make motor gelas etik nyaho jadi si A si B si C si ah, Haji Ahadu nyaho sok ngaji terus kabelah dieu terus si Picung ka dieu nyaho. Atuh Ki Soleh baheula masuk ngaji kabelah dieuna mah teu barang asup Golkar aju teu ngaji. Jadi nyararaho terus di Gemborna Ki Muhtar atuh nyararaho aja. Terus detik teh nyaho sa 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 nu nyaho nyaho atuh mantak Haji Makmun kula sok diomong bae beusi Haji Makmun kula eta mah nyana mah titipan abah ngaji ti baheula nyana mah datang ka kuari muriang bae saksi jaba tuh. Satu, dua, pernah kamu nyinggung-nyinggung korupsi terhadap pemerintah? Sangat, Pak. Bahkan dari mulai papan atas sampai papan buruk, Pak. Saya jelasin satu persatu kalau dijelasin mulai dari Abu Rijal Bakr dan lain sebagainya saya tahu. Perkorupsian di kabupaten pun saya sangat tahu. Sebab pemasukannya saya tahu ada 4, sekian triliun yang digunakan sekian saya tahu. Untuk PNS sekian persen, untuk pembangunan sekian persen, untuk yang ditilap sekian, saya sangat tahu. Dan saya sering singgung. Adapun dia benci sama saya, leg-leg ku sia benci. Aing mah salamat tuh cak malaikat. Bagus, C, bagus. Je. Enggeus, aing mah diamankeun ku Kangjeng Nabi Muhammad. Mantep. Tinggal aing ngadadah ban, dadah bupati, gubernur, camat. Tinggal nyana bae tulungan atuh aing pan aing osok korban cak. Korban duit siapa? Duit pemerintah. Duit pemerintah nonsen. Lamun duit sia hayu tah mantak lamun ka masjid duit pribadi terima, lamun duit pemerintah ulah. Korban duit pemerintah oh masalah ngan teu jadi ganjaran. Atuh lain nya apa nu korban tah mah. Atuh lain nya nu korban tah mah. Ngan sakadar referensi doang emang korbannya lain atuh jadi duitnya mah saeutik. Malah mah keluarkan korban 20 tapi nu keluarkan 15. 5 lagi kemana yang 5 lagi? Mati. Mati di mana? Mati. Mati di mana? Di perjalanan. Masuk ke mana? Kandang bupati. Ini kumaha coba? Iya kan bahaya. Je, emang aing teh nyaho. Nyaho. Ulah sok sombong cenah sia ki uci aing mah iku aya sombong sombong bae. We henteu henteu bae. Sia mah ngabenerkeun bae ongkoh. Abeh naon di akhirat aman, di dunia moal kebal. Carita-caritakeun ku aing. Alah. Geus segala rupa dicaritakeun. Oh, mun nyaritakeun kelas MPR, kelas DPR emang teu nyaho. Nyaho. Nyaho jasa. Insya Allah nyaho. Emang kiai bisa nyaho kos kitu. Atau aing sekali-sekali asup ka ditu. Asup ka DPR. Aju maksudna kadeuleuan henteu henteu. Aing teu mah jadi jurig sekali-sekali. Jadi jurig.